علوم الدين. Baris ke-16 di handap. Qala sallallahu wasallam bihadal i'tibar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Ghazali. Radiyallahu anhu. Wa nafa'ana bihi. Wa bi'ulumihi. Wa bi barakatihi. Fid-dharaini. Amin. Ila an qala. Qala sallallahu alaihi wasallam. Barantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala sallallahu alaihi wasallam. Bihadzal i'tibari. Kana iya i'tibar. Bihadzal i'tibari. Dauhanana. As-sawmu. Hari puasa. Dauhanana. As-sawmu. Hari puasa. Nisfu sabri. Eta saparona tina kasabaran. Nisfu sabri. Li anna kamala sabri. Karena sanyanya sempurna na kasabaran. Li anna kamala sabri. Bisabri. Eta tetap ku sabar. Bisabri. Andawa isyahwati. Dinasa pirang-pirang anu ngajak kana syahwat. Andawa isyahwati. Wadawa il ghadabi. Yang sapirang-pirang anu ngajak tina ambak. Wadawa il ghadabi. Jami'an. Tegesna sakabehna. Jami'an. Fayakunu. Maka aya. Fayakunu. Maka aya. Naon as-sawmu. Puasa. Puasa. Naon as-sawmu. Puasa. Bihadzal i'tibari. Kalawan iya pangitung-itung. Bihadzal i'tibari. Rub'al imani. Eta saparapat tina kaimanan. Rub'al imani. Fahakadha. Maka kalawan seperti kia. Fahakadha. Yan bagi peryoga. Naon antafhama. Maham anjen. Naon antafhama. Takdirati syar'i. Takdirati syar'i. Ana sapirang-pirang ukuranana syara'. Takdirati syar'i kana sapirang-pirang ukuranana syara'. Bihududil amali. Kana pirang-pirang batasan amal. Bihududil amali kana pirang-pirang batasan amal. Bihududil amali. Kana sapirang-pirang batasan sapirang-pirang amal. Bihududil amali kana sapirang-pirang batasan sapirang-pirang amal. Wal ahwali. Yang sapirang-pirang kaayaan batin. Wal ahwali jeung sapirang-pirang kaayaan batin. Wanisbatiha. Yang nisbatna eta hudud. Wanisbatiha jeung nisbahna eta hudud. Ilal imani. Kana kaimanan.
kana keimanan ilal imani kana keimanan wal aslu jeung ari anu jadi pokok jeung ari anu jadi pokok wal aslu jeung ari anu jadi pokok fihi fihi dina eta pemahaman dina eta pemahaman fihi dina eta pemahaman antarifa antarifa etanya ho anjeun etanya ho anjeun antarifa etanya ho anjeun kasrata abwabil imani kasrata abwabil imani kana lobana kana lobana pirang-pirang lawang iman pirang-pirang lawang iman kasrata abwabil imani kana lobana pirang-pirang lawan lawang iman fa innasmal imani fa innasmal imani karna sanyanya nangaran iman karna sanyanya nangaran iman fa innal fa innasmal imani kana sanyanya nangaran iman yutlaku yutlaku eta sok dikedalkeun eta ngaran iman eta sok dikedalkeun eta ngaran iman yuk laku eta sok dikedalkeun eta ngaran iman ala wujuhin kana sapirang-pirang arah kana sapirang-pirang arah ala wujuhin kana sapirang-pirang arah muhtalifatin muhtalifatin anu beda-beda anu beda-beda muhtalifatin anu beda-beda wallahu a'lam bissawab ilal marji wal mab